Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu Allahu Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal hajja wa ja'alahu minas syara'il qadimah wa jama'an nasa yawma arafah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat, muslimin wal muslimat, rahimakumullah. Uziikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Fa in uhsirtum famastayshara minal hajj. Wa la tahliku rusakum hatta yablughal hajju mahillah. Wa in kana minkum maridun aw adamir ra'sihi papidiyatum min siyamin aw shadaqatin aw nusuk. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ilal hajji famastaisara minal hajj. Faman lam yajid fasiyamu salasatin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka syaratun kamilah. Dzalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Wattaqullaha wa'lamu annallaha syadidul iqab. Al-hajju ashhurun ma'lumat. Faman farada fihinal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wa ma taf'alu min khairi ya'lamuhullah. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Laisa 'alaikum junahun an tabtagu fadlam mir rabbikum. Fa idza qadtum min arafatin fadhkurullaha indal mas'aril haram. Wadkuruhu kama hadzakum wa in kuntum min qablihi laminadh dhalin. Summa afidhu min haitsu afadun nas wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Fa idza qadaitum manasikakum fadhkurullaha kadzikrikum aba'akum aw asadda dzikra. Fa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al hujjaj wal umar waqdullah in sa'alu utu in da'u ujibu in anfaqu uhlifa alaihi amma ba'du. Hadratul muhtaromin ashabal fadilah para pemangku manaqib khataman halaqah wabilaula sahibul bait sahibul hajat sahibul makosid kersana Pak Haji Iwan Gunawan miwah ibu miwah keluarga kalihna deui anu parantos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an tambih tawasul mangkobah kalayan sahibul auqat anu nertibkeun di acara Al-Mukarram kum sadayana jamaah pangaosan para asatid para muallim para ahli pangaosan di berbagai tempat. Alhamdulillah di haplah mubarokah sadayana kenging widi Allah urang ariung mungpulung berjamaah ngabuktoskeun hamba di sisi Allah bari urang ngabuktoskeun sagala rupi lemah serba kirang lemah tapi abdi sadaya ngabuktoskeun peryogina kudat Allah anu maha sampurna. Pertama, kalemahan kahilapan
bahkan dosa per dosa. Ngalangkungan diajar dikir di dia, ngumerebkeun diri di hadapan Allah. Mugi Allah ngahapunten dosa urang sadayana, kalayan parantos dilakukan ku urang. Mugi Allah masihkeun kakiatan ulah disorangkeun deui kana maksiat sareng dosa-dosa urang sadayana. Kupadol rahmat sareng ridona. Kalayan mudah-mudahan kadituna Allah teras ngabimbing ku hidayah taufikna, kalayan teras urang kaengka tetapan nincak dina perintah anjeunanana, kalayan anu sakumaha diamalkeun ku para pilihan mantena, para anbiya wal mursalin, suhada wal mujahidin, ulama ul amilin sareng asfiya wa dzakirin. Mugi Allah ngahaturkeun ka urang sadayana tiasa urang bergabung bersama frekuensi marantenanana. Amin. Kalayan mudah-mudahan makosid urang sadayana, makosid tentang duniawi sareng ukhrawi, mugi Allah ngaturkeun ka urang sadayana, ngocorkeun rupi-rupi anugerahna. Damantena pemilik dunia jeung akhirat naoge naon ari disodorkeun, disujudkeun ka anjeunna hal dunia hal akhirat. Insyaallah aya dina bimbingan rahmat ridho Allah Subhanahu wa taala. Khususna di dieu Bapak Haji. Di dieu anu kamari di Pak Haji di Cep Andri, ayeuna di Pak Haji. Anu teras-terasan mudawama merjuangkeun hoyong calik dina istiqomah. Mudah-mudahan naon cita-cita duniawi ataupun ukhrawi, mugi Allah ngahaturkeun bari disarengan ku paddol sareng rahmat anjeunanana. Mudah-mudahan salayana nu hadir oge di dieu naon nu dimaksad di kolbuna atanapi nu diikrorkeun ku lisanna, mugi Allah ngabulkeun. Hiji mudah-mudahan diteayakeun rupi-rupi bencana malapetaka marabahaya, ditebihkeun tina musibah dohir musibah batin, ditebihkeun panyakit dohir panyakit batin urang sadayana, para putra putri cucu cicit urang, wargi-wargi urang sadayana, mugi Allah diangkat kana sagala panyawat anu kumantena dikersakeun, engal kersakeun deui kana kahoyong hambana. Sakumaha takaran hamba nu dihaturkeun ka mantena, kumantena. Saterasna urang sadayana diihaplah mubarokah dina wangkid anu ayeuna, nyaeta wangkid sasih anu diangge umroh, bahkan sakeulap deui Rabul teras-terasan nyaeta nu bade angkat ibadah haji. Nya termasuk jamaah urang sadayana anu aya di dieu, nyaeta Bapak Haji Uu bade umroh sareng rombongan. Teras deui nu bade angkat ka tanah suci namae saurna Bapak Dede Sudinta muhunnya. Teras deui Ibu Dadah binti Haji En. Mudah-mudahan eta dua hamba anu kenging katangtosan pangumulma Allah secara syariat sebab akibat tos tangtos kenging porsina bade angkatna, mudah-mudahan nyambung sareng kaayaan hakikat. Janten sakumaha tos diuningakeun secara syariatna, ongkosna atos teras ka ditu antos diberesan, kalayan tos keingkatantosan atuh hakikatna ge mudah-mudahan napak naon anu disebatkeun mae. Margi ari teu aya widi mantena secara hakikatna mah panginten teu dugi ka angkatna, mudah-mudahan sapertos kamari kan seueur secara syariatna mah tos beres sareng mayar porsi sareng anu sanes-sanesna kantun panginten pelunasan, tapi panginten nu kagungan-kagungan kehendak maksad irodah mantena henteu dihaturkeun, maka dua tahun tersendat, maka ayeuna sonona luar biasa. Nah, mudah-mudahan Bapak Dede Sudinta miwah Ibu Dadah kalayan karunia Allah, mudah-mudahan dohirna angkat batina angkat. Amin. Jadi nyamuk dua nana. Eta panginten.
margi dina dimensi nu dua eta kan lamun ulama tauhid mah satarik-tarikna makom syariat sebab akibat kade ulah ningalkeun tafwid tawakal ka Allah nyaeta dina manah mudah-mudahan Gusti naon gambaran nu tos ka tingali ieu dohirna bade angkat mugi Allah ngersakeun netepkeun kana angkatna kitu pangitan kadua perkawis eta mah da biasa jamaah Jamiatul Hujjaj anu biasana rada sering kalalajuanan perkawis oleh-oleh mah tos dipersiapkeun kan biasana korma tos saya dina hanapeun ranjang biasana mah keuna da kemen nu ti Mekah periyogi mah di subuhan eta korma termasuk cai jam-jam oge sapalihna tos saya dina hanapeun ranjang eta maka teu kedah seueur emutan insyaallah ayeuna mah kantun ruhna jiwana tetegeun tetepkeun ti dieu keneh urang bade angkat teh kasaha ka ditu teh ka mana ka ditu teh jadi urang angkat teh kedah ti dieu keneh niatna ti dieu keneh ngeusikeunana labbaikallahumma labbaik biasana raos gitu aya rada plep-plepan. Halo, halo, halo. Halo. Janten teh dieu keneh niatna labbaikallahumma labbaik. Da aya salah sieu hadis anu diriwayatkeun ku Ibnu Abbas anu dikersakeun bade angkat ka tanah suci engke dohirna kapungkurna terus ngawaler di alam arwahna begitu Nabiullah Ibrahim dipasihan widiku Allah wa ardin bin nasi bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhawirin ya'tina min kulli fajjin amin. Nah eta ayatna nah, maka Nabi Ibrahim dipawar di piwaran ku Allah kedah nyeruk ka sakabeh manusia nu aya di alam dunia sakuring bungking satung kebing langit satangkaraking jagat kul dionang suruh Nabi Ibrahim eta kumaha sora kaula paling ge ti Jabal Qubais dugi ka Uhud ge can puguh ka dugina tapi aya timbalan ti Allah eta mah urusan kaula nu penting anjeun sok kena gugu kana perintah kaula undang insyaallah dugi ka Indonesia dugi ka Afrika dugi ternyata di kampung kurna lamun suri menambas mah bapak dede Sudinta tos begitu Allah mihaturkeun ka Ibrahim lamun dina hadis mah pahucu berangkat aranjeun ibadah haji maka padede miwah ibu dada labbaika labbaik ngawalar teras lamun kalesan eta hamba tos aya di rahim na ibu maka walan sami labbaik mudah-mudahan sadayana ngalabaikeun amin nu dohirna nu batinna eta hiji sadayana aya nu dongkap ngai kendaraan aya nu mapah kalayan lusuh katingali kitu kan digambarkeun dina ayat anu nomor nah ku aya sakitu ibu ngawitan ka ibu jorojoy aya hate hoyong ngalaksanakeun ibadah haji jorojoy dina manah bapa aya hate aya manah hoyong ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh ternyata dugi ka ikhtiar bapa dikumpulkeun ditabungkeun dilebetkeun kana bang anu menyangkut ngaluraskeun bab ibadah haji maka bapak ibu sadayana eta teh ciri di alam arwah kapungkurna tos ngawaler labbaik Allahumma labbaik eta dimensi secara haji syariatna tapi aya dimensi yang dinalahsiah qadar Allah anu
dina rahasia qadar Allah. Sahawai hamba ayanu angkat aing teu angkat surdohirna, tapi eta hamba berkedudukanana tetep dongkap ka Allah, tetep kumerem ka Allah, maka eta hamba termasuk anu labbaika. Rahasiana hamba sareng Allah nu maha gaduhna. Ku ayeuna kitu, maka mudah-mudahan doa urang sadayana anu dihaturkeun ka ibu dede sareng ka bapa dede Sudinta miwah sadayana Jamiatul Hujjat ti Tasikmalaya khususna umumna mati Indonesia, mudah-mudahan barokah salamat, lancar di perjalanan kalayan keng predikat haji anu makbul sareng mabrur. Sakumaha pidaukan ti Nabi dina salah sawios seratanan dina i'anatu talibin aya di antawisna. Man jaa hajjan yuridu wajhallah. Sajalma anu berangkat ka tanah suci maksudna bade ngalaksanakeun ibadah haji. Teras karena milari ridho Gusti Allah, maka yuridu wajhallah. Nu dipiharep nyaeta ridho Gusti Allah, maka gufiro lahu ma taqaddama min dambihi, dihapunten sakabeh dosana. Mudah-mudahan ibu dede, ibu dada sareng bapak dede Sudinta aya dina pangabul Allah Subhanahu wa taala, sehingga dihapunten sanes kanten dosa, dihapunten teh kemenangan perang di Uhud, Pak. Da mana mungkin lebet ka surga Allah can dihampura, maleres, Pak. Mana mungkin abus ka surga ari teh acan kaing ampunan Allah mah. Di dunia na loba rareget, di akhirat na oge loba rareget. Tapi ku hampura Allah anu maha agung, anu wa may yaghfirud dzunuba illa Allah. Nya sahade atuh nu buat ngahampura? Iwati Gusti Allah. Tah eta. Teras bahkan diteraskeun wa mata akhara sareng dosa anu bakal lengkap eta unggulna. Nah, ciri eta jalma mesti makbul, mabrur. Sareng kadituna bakal teras hati-hati. Kusabab aya kriteria makbul sareng mabrur teh kedudukan makbul sareng mabrur, maka insyaallah disambungkeun wa mata akhara teh dosa anu bakal dongkapna oke dihampura da hati-hati hirupna. Mudah-mudahan nyala servis haji makbul sareng mabrur ka dieu teh. Nanti kamarina rada hese urang netepan hese dikir teh bener-bener namahan dikirna. Bener-bener namahan netepanna. Netepan sanes mung wajib bungkul tapi netepan sunat oge teras ningkat. Mudah-mudahan walau diaturkeun. Amin. Kamantara miwah urang sadayana. Eta ulah sapertosan sanes-sanesna. Kan ari padilah ganjaran ibadah haji teh bakal nyorang Masjid Nabawi. Di Masjid Nabawi masa kali netepan teh ganjaranana sami sareng 1000 kali netepan di masjid sakuring bungking wae di dunia, termasuk nu aya di Cihaur, termasuk nu aya di Tasikmalaya. Jadi 1000 kali di eta masjid sami sareng sakali di Masjid Nabawi. Sakali di Masjid Nabawi 1000 tikeuleun nu netepan di seluruh masjid anu luar ti Nabawi. Teras ka Masjidil Haram. Di Masjidil Haram masa kali netepanana sabaraha? 100.000 kali di masjid-masjid anu sane. Ku pede penjelasan eta teu diparatkeun teras ngaosna anu akhirna rarasaan teh dagus loba tea urang salat di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi, Nabawi begitu ka Indonesia teh lain tambah getol karena tambah unggul. Naon sababna? Sabab rarasaan geus buka stok. Loba geus cukup sakitu puluh tahunun. Nah, mudah-mudahan ibu dede sareng ibu dada sareng bapa dede Sudinta lain semata-mata eta, tapi semata-mata wajih Allah. Karena miharep ridho Gusti otomatis eta geus dibikeun ari ridho Allah nang marasa. Maka teras tujuanana anu utami. Ku lamun sur urang tarikoh mah entos we tujuanana. Ilahi anta maksudi. Wa ridho kama pulubi. Abdi
mahabbataka wa ma'rifataka. Otomatis dihatur. So, Bapak Ibu sadayana, urang gaduh kenalan, saling pikarsep, saling pikadeudeu. Nu dituju teh kan ka nu dikenal ku urang. Begitu itu kenal ka urang, urang kenal ka anjeunna. Urang seneng ka anjeunna, itu seneng ka urang. Insyaallah. Insyaallah buktosna tentang oge lungsur gitu. Buktosna Indo KPG lungsur. Tapi urang culang jileungna hayang nempo mana ieu kentang, mana ieu Indo KPG-na. Insyaallah lain kalah yang merek timbul ayah ku enak di jelema di kadina culang cireung. Eta kadituna paud di jerona dibungkus ku modus. Leres. Jadi modal dusta rek omong kitu rek omong kieu oge. Nu didatangan jeung nu ngadatanganna ge. Nu ngadatanganna jeung nu didatanganna ge masih kene ada jarak. Nah, tapi tatkala leres-leres yuridu wajhallah mihal pridho Allah insyaallah. Ka Ibrahim dihaturkeun, ka Ismail dihaturkeun, ka Hajaran ge dihaturkeun, kabeh pilihan Allah, anbiya wal mursalin digabungkeun. Amin. Dihijikeun. Tapi kenging keduanana. Maka dina kitab Sirrul Asrar mah aya haji syariat, sisilahna aya haji thariqah. Kitu we. Haji syariat urang angkat ka tanah suci dina rukun Islam nomor kalima tuluy ngalaksanakeun rukun ibadah haji. Pertama ihram. Nah, ihram nama ngangge acuk ti mikot nama eta mah wajib haji. Rukun haji nama niat ihram kartos. Nah, niatna kan rukun nama. Rukun nama teu biasa coplo. Hiji niat ihram. Kedua tawaf di Arafah. Eta secara syariat katilu tawaf ibadah. Kaopat sa'i. Kalima tahallul. Punten nyeuh ka langkungnya. Kagenep tartib. Nah, ari eta jumratul aqabah ulah uskop eta mah wajib haji. Ari mabit di Muzdalifah eta mah wajib. Nah, punten eta mah wajib ha. Mabit di Muzdalifah, mabit di Mina eta mah wajib haji. Cik paripaosna lamun ibu bade jumroh kalaresan kirang sehat dina waktu sarita, tapi bapana sehat. Bapana pang ngabadalankeun kuring jumratul aqabah teh nyakeun lah ku bapak sok bapak. Mangga teh sawios-wios tiasa. Tapi laksanakeun heula bapak 7 kali kalayan pas kitu nya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Kamana nu pasna lah urang mah sanajan eta ayeuna mah ngadingdingna 20 meteran nya mun ngadingding jumratul aqabah ulah uso atawa ulah uso aqabah. Tapi bapak, bapak dede miwah ibu dada, maka urang mah satiasa-tiasa ngabale dokter sing menerangkan tengahna gitu. Mari eta insyaallah ngepas. Lamun kagigir eta mah da kaingamahan walaupun memang sama sah baik. Tapi neangan urang nu abdol kartos jumratul aqabah tiasa tos beres bapak ngawakilan ahye mah atas nama ibuna bismillahi allahu akbar anu pas 7 teh matak nyarak bantuna langkungan bisi teu pas ari kapungkur mah kadang-kadang nyeleweng da kupal kere paseren-seren teh bari kapungkur mah kur hiji taun 2000 mah pak hiji dihanap ayeuna mah pribados kaditu 2005 teras 2008 teras saya umroh nya berkali-kali ku Allah diaturkeun ah ayeuna mah tos patingkat ka kapungkur mah satingkat matak sok seueur kajantenan anu dugi ka nya didinya ngalangkungan didinya teh dina jumratul aqabah ta eta teh ngaunyakeun ka ibu ka bapa insyaallah ayeuna mah teh kenging hari wanti mari ayeuna mah teh sopat tingkat henteu ari kapungkur mah wengi eta tatkala siang eta sa lokasi eta hartina sa lokasi eta teh henteu aya tingkat 2 tingkat 3 atos sadayana nyakali tangtos seueur anu musibah tiraka insyaallah
ayeuna nama da naik ka luhur nu ka hiji tingkat hiji tingkat dua tingkat tilu jaba di dasar jadi opat di tingkat anu opat pertama acan hayang di mana teu langkung nyanakna nu bimbingna bari ka mana tah pelanteina nyanakna kitu sabias eta teh kita mitra buka teras anjingna jumratul ulah usaha koba, ulah usaha koba gitu kan. Jadi eta sadayana nuju mabit di Mina eta teh kalebet wajib haji. Henteu mata gagal haji. Tapi lamun rukun henteu kasorang misalnya ka akibat mareuh mah alim ka Arafah teh jiwe ek di kamar di hotel keneah bapana we ka Arafah mah berarti ibu ge teu ka ngalaksanakeun ibadah haji. Ini secara syariat lah eta. Da nu teu damah nu kumaha wae ge nu maksad bade ngalaksanakeun ibadah haji mah dicana ka Arafah. Maka mudah-mudahan barokah sehatna. Amin. Barokah perjalananna. Eta terus lamun uih ti Mina, uih ti Arafah mabit di Muzdalifah mulung batu aya nu langsung ngabujeng ka tawaf ipadok aya oge anu langsung ka jumratul aqobah mangga kedua begitu urang tos jumratul aqobah padahal eta henteu kalebet rukun haji tapi bapak ibu tos kalebet tahallul awal biasa bapak ngangean biasa padahal teu acan tawaf ipadok padahal teu acan saina. Nah, eta tos kalebet tawaf ipadok eno teh tahallul awal aya oge nu tos ka ditu ka mana ka ipadok teras sa'i teras tahallul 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 awal kade bapak-bapak ibu-ibu an masih haranom kene dina tahallul awal tos ka genting bebas ieu anggean teh kene berhubungan suami istri kena keneh dam ngandamna nomor 2 tina dam muka hiji damna mayahna eta lah meser doma. Tapi lamun satu acan tahallul awal ibu berhubungan sareng bapak punten nya tadinya dibahasan teh tapi teh dibahasakeun di ku para pemimpinna kahilapkeun pami kasorang satu acan tahallul awal maka damna kedah meser on tah sabaraha naon tah 50 juta 45 nu biasa-biasa. Wow, jiba artos tinggal 1 juta deui. Lamun teu kitu puasa 2 bulan berturut-turut. Abot kan leres. Tah eta teh kajalmi anu kawasa. Lamun tos dipasian teu aing kade pertahankeun. Kunaon akan matak naros matak nyarios kitu beda. Mekah sama Indonesia beda. Jadi lain sholat di Masjidil Haram pukul 100.000 derajat teh dari leleuana ge aku gede itu termasuk tahun itu nage gede leleuana gogodana jadi wayahna lamun teu dipasihkeun eta kumaha lamun kabang belasan tak insyaallah mudah-mudahan sing barokah kakiatanana amin barokah salamna eta nu kadua ibu bapak anu bade angkat ka tanah suci kade milih urang sok kamalinaan sok reok kana rombongan anu sejen dekat kantun ku jamaah urang anu sejen ku jamaah urang teh mun gaduh karom atawa gaduh regu memang teu kengkeung da seueur mobil mah liao ke ngiring kana rombongan anu sejen ari tos ngiring kana rombongan anu sejen teh rasa gratis teu wawartos ka ketua teh tos nuhun-nuhun teh kasaha nuhun eta seueur pang kitu tos jigreut wah ari ongkos teh dibayar. Nah eta kendalana naon jadduka haramun wa rohilatuka haramun hajjuka ma'jur kulantaran anjeun tumpak mobilna mobil secara haram da teu bebeja teu halal jadi dikhawatirkeun hajina teh ma'jur bae ro makbul henteu makbul paur eta. Tapi lamun urang nyuhunkeun widi mah hapunten abdi geura ka saya mayarna padahal teh pira 5 real atau 10 real ari ku itu terus dihalalkeun mana seueur pae eta teh kamalinan kitu teh sanes bimbinganna urang ngiring ka bimbingan sejen teu mayar
Padahal itu teh sadayana mayar gitu. Ari urang teh mayar. Rasa we munang ka rumah kuring mah dibawa ku mobil itu. Ari diri urang teh paham. Hayo we dan udah-udahna ka rumah hungkul. Ka rumahna tanpa kontrol. Dan kan seseorang mah ngadongengkeun uih diri itu teh lalapun dari apel. Dibere itu udah harum. Sugema bapak itu ieu teh rupa. Jadi eta we da benak pikiranana dah yang diogo turuy. Matak lo diomongkan, nanti kemenang atuh nu ngabandungan teh da tersepeun buah yeuh ka Bandungan kitu mah mungeun mun ngadengengkeunna teh. Jadi ulah patilu ba didongengkeun kitu mah. Tah gregetna ruh. Sareng nu kagungan geura nikmat eta mah. Lain nggak dongeng bukan hari itu, baru nggak dongeng jadi kerukum merot, jadi kerukum barang berek kain itu senang gitu, punten begini, nggak dongeng nuki itu ya, kebudahan, kebaguran batu di tempat eta, tekeng, ayam awan apa dah rata-rata disebutkan kan, kan, untuk per gitu, nah, itu mayoritas gitu, dah di antawisna, dan awan margina, sabab biasana nu angkatna lobana karena oleh-oleh, lain karena Allah. Jadi laksana pelesir traveling bisnis ataupun piknik eta mayoritas di antawisna laker gitu maka labbaikallona tidieu ngarah teu sigahanya panyambungan gitu labbaikallohumma labbaik labbaikala syarikalaka labbaik innal hamda wan nikmata laka wal mulk la syarikalak. Pertama beda bahasa nurek dada tanganku jami atul hujat teh kadua beda negara katilu beda cuaca dari Mekah mah paling ge sataun sakali hujan teh di urang mah sababaraha bulan kadang-kadang ngecrek laras pah jeung di Mekah mah eueuh tangkal duguh eueuh tangkal mangu eueuh tangkal buah eueuh tangkal nangka ngaplak wae pas sanaon istilahna teh padang pasir tuluy gunung keusik di mana-mana ka mana-mana nu katempo teh ngaplakna gunung batu jeung keusik mesti lamun jalma bebekelanana henteu bener-bener bekalna niatna anu kadang-kadang menceng ka ditu ka dieuna nu aya geger-gerna nu aya gelisah nu aya resah nu aya bimbang ari sok ka alaman beda begitu rek naik ek niat oge jadi we salah dah seperti hayam panyamungan bisli mimitian tibir ali arek tawab arek ngaos naon niat ihram umroh ihram umroh anu pertama ibu umrohul islam wajib wajib kade anu pertama umrohul islam umroh onage wajib nah, jadi umroh wajib pertama. Nah, luka di nuli tampilan mah luka dua, luka tiru, luka opat temangan. Nuk pertama, lamun teh mah ya bapak nutus umroh sabar kali itu. Ternyata pada angkat haji ayana umroh wajib nama atas muka mana. Nanti kayak gak angel nyanak deh gitu, nyanak deh umroh tetap mudah-mudahan. Luka mana hari nuli tampilan mah ngan kedudukan bapak atas cupar kewajiban wajib umroh nama bapak atas gitu. Nuk pertama umroh. Mudah-mudahan ya. Nah, atur dan ketanya. Terus dongkap kaditu beda bahasa, dongkap kaditu beda negara, dongkap kaditu beda-beda-beda. Bari rabul jalmi-jalmi. Jalmi-jalmi anu beda. Warnana beda rupina. Maka kadang-kadang urang ya seperti hayam panyamungan. Begitu batur mimitian nawa itu halo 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 nawaitul umrota wa ahramtu biha lillahi ta'ala lamun hajina bade haji tamatu dah haji tekan yang tilu rupinya ayat tamatu ayat kiron ayat ipron mangat bade mana bapak hari namian atau saya ngiring tamatu daripada engke loba salah pakojot teu kontrol dina ngaraksanakeun paharaman ihram abot pa entos maning tamatu dua dinten katiluna ge beres tamatu niat ti Aropa ti hotel Aropa terus Mina Mujidalipah Mujidalipah Mina
tawaf ibadah, cai beres. Paling lami tilu dintenen. Lamun kitu oge teu acan tawaf ibadah, teu acan tahallul digunting rambut. Maka tahan paharaman. Tapi lamun ifrad dimulai bapa ngawitan ka Mekah, bapa kedah ngangge ae kaen ihram. Kedah langsung bapa niat haji ti mikotna. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Tapi lamun bade tawantu mah bapa mayungkeun umroh. Tos beres umroh nanti asa bebas deui, dicalana deui, emam deui bebas. Eta punten yang apa hasilna ka dieu salit-salit. Eta. Begitu nawaitul umroh wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Ku geumpeur teh kalangan doa Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Rek alus wa rewetu guslal ihromi na wetu guslal li duhuni syami. Nah eta ge teu sawios wios sae kitu. Teu sawios wios ngan pedah ari ku geumpeur mah kan geumpeur ngaranna maka sok aya pembimbing kitu. Nah eta perintahnya. Teu aya amalan anu wajib diamalkeun secara tulisanana kitu doa naon kitu. Nu kedah diamalkeun wajib keur an umroh atanapi nu ibadah haji teh aya. Misal kedah ngaos surah An-Nur wajib atanapi kedah ngaos Ali Imran atanapi kedah ngaos doa ieu wajib kana ibadah haji mah atawa umroh mah teh aya. Maka ibu bapa teh kenging tegang. Lami salami urang bade angkat kana tanah suci rata-rata teu acan katalar sadayana manasik haji leres. Naon margi nu pagalungna mikirkeun rupi-rupi kangge peralatan anu dipersiapkeun kangge berangkat. Leres. Teu acan mikirkeun onangan nu ngadoakeun, teu acan nyemutan bekal, teu acan nyemutan mata teu kahapalkeun doa eta teu sawios-wios ari karena repot. Leres. Tah matak di mana engke ngadoa di ditu tos tawaf ibadah atanapi ngawitan tawaf di Hajar Aswad engke uy di Hajar Aswad bacana mananya bade ngaos Allahumma inni as'aluka imanan bika misalnya watas dikom bi kitabika wa wafa'an li ahdika mangga wa tiba'an li sunnati nabiyika mangga. Nah, teras bade ngaos naon deui bingung da teu katarang jeung ngupingkeun pembimbing teu ka kuping mangga ku ibu kul huwallahu ahad sah bae mangga sae bade ngaoskeun teu acan tiasa kang kul huwallahu ahad subhanallah teu acan tiasa subhanallah bismillah tu bismillahirrahmanirrahim bismillah teu acan tiasa bismillah atuh keur teu ka Mekah ge ka Jepang ka mana ka ditu bihaki la ilaha adinya insyaallah mahnya urang manjaya tetiasa bismillah moal aya teh carita anak leres insyaallah bismillah secara dohir teh karek bahasa dohirnya dohirna sadayana oh kitu ibadah haji ibadah umroh tos teras ka dituna anu keneh bodoh teh teu sepuh usia sabaraha masih asok keserseban, asok kene, entah sekarang pun masih bi atau nabi pami entos desa biasa, pami masih kene musim subur misal, tapi biasanya kita rada dicarios kan, naros bisi kene itu batak gempur, bibi nuju pas puncak kena urang bade ibadah entos di Eropa, entos di Muzdalifah. Entos jumratul aqabah atanapi teu acan oge ari pas bade tawaf ibadah misal atawa aya rai ibu sareseban bingung kan kumaha lamun ditangguhkeun wah iraha deui ka Mekah urang anger teu haji kan teu tawaf ibadah malaras lamun urang henteu ngiring tawaf ibadah ayeuna isu berangkat karena pesawat dua dinten deui lamun ieu ngantosan saat biasana genep dinten deui tapi ieu lamun ngantosan genep dinten deui ibu dua dinten deui lamun kloter pertama dugi ka 7 pesawat dugi ka kloter 7 biasana
tos beres tawaf ibadah terbang ke Indonesia. Nah, kumaha kan bingung. Solusina tinggal yang ini lagi jadul kubro min a'immatis syafi'iyah eta oke tina reng-rengan paham madhab Imam Syafi'i eta oke terus kan terang ada Ibnu Qayyim mah paham-paham nusana esma mangga tawaf bae ngiringan tawaf bae ngiringan kada tong loba diobrolkeun kan saya bisa salah tafsir terus saya rahasia terus gitu rahasia ibu we sareng bapak ngira sareng tos ngiring raksa we eta. Puntanya nyari usin eta, pami ibu memang tos ente kena, lumayan kange ibu pengalaman bisi kange ayam narus kena, sok panik pak, oh sepak eta, bisa-bisa stres, jangan itu dipasihan solusi eta. Dalam ente tawaf ipado, teras uih ke Indonesia berarti itu hajian, damar di rukun ha, haji. Nah, mangga sur ar-roji, sur ar-roji, nyata dina kitab Mizanul Kubro, atau Nabi Ibnul Qayyim Al-Jauzi, mangga ngiring baik. Nah, eta teh diresmikeun ku pemerintah Indonesia da darurat syar'i. Eta secara syariat ngiri tos ka ditu. Eta lumayan diwartosan, bilih-bilih teh kaunihakeun gitu. Jadi kamari abdi waktu umroh nyandap di pesantren di ditu. Aya nu kitu tos bade ka Masjidil Haram tiba-tiba alger nyarios kalung tawif anu neme non anu neme ngiri aduh atuh mah rek ngobrol ka ditu wah udah ibu enggak sah ibu diam gitu tegang tapi nah jadi ibu tidak sah kalau wah biasa tarawasi biasa sabar dinten sekian dinten wah mal kabur tos jig ka ditu tong dibatalkeun. Kahiji anjin kudu mencit domba dan karena ngabatalkan niat umroh atau niat haji. Kedua, rek iya hade ibadah haji atau umroh. Mual ayah waktu. Maka mual mungkin Allah ngaturkan hukum tanpa ada solusi. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Nah, para ulama-ulama ngagali ayat eta khusus di bidang haji, di bidang umroh, di sini secara hukum anu secara tanpa kendala jelas tekenging nuju head tawaf jelas tekenging nuju head urang ngalaksanakeun tawaf ari sa'i mah tiasa wae wukuf tiasa mabit tiasa tapi tawaf saperti sholat kan lah kumaha kitu maka da ieu mah keur darurat mangga sok rapikeun tekeng dibatalkeun teras ngiring. Ngiring we alhamdulillah kotor. Atuh make narusin ka nu lain. Salira bingbingan ari deukeut narusin ka dieu nyeungeuna batur mamikirna. Cantang saari teu mikirkeun ka bingung jeung ka ruwet nu eta. Nya akhirna plong deui we anjeunna ka pangiring deui. Kota soakeun ongkos pangiteun 30 atau 25 juta ari ka ditu kursa batas amungkul dianggapna. Eta secara syariat. Tapi ngalakukan solusi agama ternyata adinu yusrun agama itu adalah mudah tapi sabada lain mudah dina harti kudu malas sanes sabada berbuat sesuatu mencari jalan solusi ternyata solusi dina agama pun mudah aya kan urang teu tiasa tepan bari nangtung teu giatkeun bae geus buku teu kuat diuk wae teu tiasa diuk atuh nyangkere asal sholat dan urang berupaya. Tetiasa yang kiri aku ngece, tetiasa ngece mengis disolatkan batu. Terus, la ilaha itu, itu agama. Nah, hari kuat kene duduk mah, kuat kene bapak tadi langsung diuka berawah kaitan. Ogoan tuh, bapak kiat kiat calik, tapi bapak yang kiri calik lah. Tuh kan, itu teh hitung hitung nyukuran nikmat ke Allah. Hartos. Sok calik biasa mah tiat ngadeg ngadeg atuh ngamangpaatkeun ieu sehat jeung jajan tinu gaduhna nyujudkeun ngaruhukeun diri ka Allah bihaqi la ilaha illallah tos ayeuna urang kana tarikotna hakikatna mangga urang ngiringan bil barakah. Labbaik Allahumma labbaik labbaik Allahumma labbaik la syarika lak labbaik labbaik
innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min syakhatika wan nar Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya Alamin. Mangga urang salam. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak labbaik. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak palekah saha kali itu kan ka Gusti abdi dongkap kasalira nohonan undangan salira abdi dongkap kasalira oyong kenging ampunan dosa labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la syarika lak ibu tos diajar dikir sadayana diajar dikir da kadinya eta teh eusina teh eusina la ilaha illallah maka pribados lamun ngabingbing nu haji eta nu kaleresan piwaran payu sok ditrasna la ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Innal hamda sanyanyana puji Baras Innal hamda Wa ni'mata sarang nikmat Wal mul sarang kerajaan kehebatan, keahlian, laka, kagungan Gusti. Abdi angkat ka tanah suci, ngareret hate sanubari, kuat nage kagungan Allah, angkat nage izin Allah, rizki nage karunia Allah, bumi nage milik Allah. Jadi atuh ari hoyong mabrur jarang makbul mah hirup hate karena Allah
ngadegen dikir ka Allah. Tawakna ogeli iko mati dikrillah, saina geli iko mati dikrillah. Kabeh rangkaian ibadah haji nu diantos tamu Allah. Takamuna kedah mayunkeun diri ka Allah, bari pinu hate ma'rifatku dikurullah. La ilaha illallah. Lamun hate eueuh karena Allahan, urang di Eropa padang pasir dirinya batu letik kerikil, numpuk urang ngadekul dina kumpulan batu. Tuluy lumpat kamu jedaripah, urang tugas mulung batu mabit ngarana. Dongkap deui ge kamina, urang maledogen batu ka batu. Tuluy urang ka Mekah, tawaf ipadoh, tawaf kudum, tawaf umroh, kabeh oge ngurilingan batu. Dimimitian ti batu Hajar Aswad, akhirna urang nepi ka Hajar Aswad. Init deui ka saingge ti sofa ka marwahna ti Gunung Batu. Balik deui nepi ka Gunung Batu, balik deui ka Gunung Batu. Lamun hate poe ka Allah nu gaduhna, urang ka Mekah jauh-jauh puluhan juta, ratusan juta, tapi dihukuman ku Allah kur arulin jeung batu. Naudzubillahi min ulin jeung batu we. Ka mana ieu teh? Mata kalituna dibere dahareun, dibere inuman, tuluy matak dina jismani salilana. Ruh eueuh geregetna tembus ka Allahna, matak mudal kana lamaina, balik ti Mekah nu diomongkeun ngan lalakon dahar jeung ulina. Dahate teu papanggih jeung Allah nu gaduhna. La ilaha illallah. Matak labaik Allah ti dieu keneh bageur tong di dada. Lamun ibu ti dieu keneh karena Allah, tumpak mobil oge geus karasa juuh cipanona. Karena ma'rifat ka Allahna, jelma loba ngaduakeun nusoan ka ibu, bari lembay cai mata dijadikeun jimat ku ibu keur ngadorong usul ka Allahna. Lain keur cicing ngabedegakeun urang yang kapujina, tapi cicing hate ruh menembus Allahna. Yakin kabeh innal hamda wan nikmata laka wal mul, kagungan Allah kabeh wan urangna. Leres ku hate eling ka Allah. Hirup tuluy deg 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 deg. Jadi begitu lebet kana mobil ti Manunjaya bade ka kota Tasikmalaya, teras ka Jakarta. Nah yang na mobil geus mawa maripat ka hate ibu jeung bapana. Sabab naon dibacana? Subhanalladzi sahhara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la muqalibun. Geus maha suci, hate geus maripat, geus ma'rifatul ma'bud, geus ngamaripatkeun di ibadahan ku ibu memeh ka Mekah, geus di Mekah. Amin. Ruhna sudah bergabung. Maha suci dat Allah anu parantos nundukkeun ieu kendaraan jang saha, jang ibu, jang bapa, jang sadaya dipake syukur ku dikir. Ditumpakanana motorna atohun, mobilna atohun, jadi saksi di hadapan Allah. Amin. Amin. Da eta keh kabehanana ge damel Gusti Allah secara hakikatna. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata lak wal mulk kala syarikala. Ya Rabbal Masjidil Haram, Ya Rabbal Mash'aril Haram, Ya Rabbal Rukni wal Maqam, Ya Rabbana Ya Allah. Jadi itu bengkok cinema sehingga di Mekah tetap hei mas, hei pangeran Masjidil Haram, hei pangeran Mas'aril Haram, Muzdalifah Mas'aril Haram, hei pangeran rukun jeung makom, rukun Yamani, rukun Irok, rukun Sam, rukun kabeh
pangeranana Allah. Ya Rabbana, duh pangeran abdi sadaya, ya Allah, la ilaha kabeh diri tos kacana. Tapi lamun teu aya bekal di dieu na, Iya geuningan bekal teh, iya geuning macam teh. Ceurik sih ceurik, tapi poho ka Allah. Ceurik deuri kali tu mah hayang geura, iya Ka'bah teh nya ieu. Ceurik puluh. Geus geus mulai niat tawaf tim Hajar Aswad begitu di tengah-tengah teacan dugi ka Hajar Aswad bare berok ka Mekah enon berok kana Ka'bah ditangkup gebobak bari ceurik kusono teh ieu geuning di singhareupan ti Tasik Malaya ayeuna mah geus ditangkep padahal keur tawaf batal atuh jajaran harta. Hartos da ngabelokeun ieu kan sapapaosna teu kenging di singhareupan Ka'bah teh saya gigireunkeun ke hoyong nyinghareup Ka'bah geus beres tawaf kitu. Kade bilih gebok langsung diciuman di itu daya kalorsan aya naon aya lowong gebok teu kenging nuju tawaf matras. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya kafiyal muhimmat, Allahumma ya dafi'al baliyat, Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya syafi'al amrat, Allahumma ya mujibad da'wat, Allahumma ya arhamar rahimin, Allahumma ya arhamar rahimin. Bade eta mah enggak teh sabias ya. Malihan mah jadi bilangan 7 udah pas 7 eta ge leres. 7 terus. Ah, panggilan mereka Allahumma ya qodiyal hajat. Mangga da bebas rupi. Ah bade cara nu na malasik mangga. Allahumma inna nas'aluka imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa tiba'an li sunnati nabiyyika sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mangga bari ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mangga seueur. Ka dituna kan aya keneh waktos. Allahumma ya qodiyal hajat, Allahumma ya qodiyal hajat. Sakuriling. Engke mangga buka di dininya Allahumma ya qodiyal hajat. Jadi ibu tes kaungin yang milih lepat ngetang terus lebih karena Allahumma ya qodiyal hajat berarti kis dua gitu toh semutar ayah makom Ibrahim dirinya anak sawiyo entong di langsung ditangkep gelobak ditewak entos iya makom Ibrahim Rabbi adil ni bunuh oleh sidkin wakhri jadi mukhraja sidkin jeng satrasna engkai mamana terus beres tawap matawap fokus beres. Ayah kita tengah langkungan hijir Ismail geri marengkot dirinya lo batu lobang netepan dirinya ulah ibu ker tawap tawap teras kardon ken engke etama milarian selah selah etama ngan ari nyengecup Hajar Aswad pribados rada diusahakan maka ibu ulah ari teu aya nu etama teh nyarengan salah salah sama ah teu kenging we sawios supados demi keselamatan ibu keselamatan itu dan seseorang mah itu ayam bugi ngelaksanakan hasil sisi ku lupa ulah ngaberaan sunat ku haro terus saya batu usia salamat kurang sana sana istri rindu kurang sana istri hoyong tapi keselamatan kan leras kecuali pami ayam ngelereskan ayam nyarenan kalayan itu matak bahaya mangat. Mari kan ratusan ribu jalmina lain kur dan sesana teh lain ku naon-naon ku seueur jalma gitu jadi ku seueur jalma bertubi-tubi maka diperhetangkeun oge nyarehat gitu tos eta beres tawaf eta teh di Masjid Nabawi ya di Masjidil Haram urang tawaf nya eta sakumaha pidhawuh Allah sakumaha pidau Allah subhanahu wa ta'ala inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarak wa hudzal lil alamin pangpaing-paingna bumi nu diangge ibadah nya eta anu aya di Masjidil Haram anu aya di Bakkah di Mekah nya eta Masjidil Haram lamun cik orang batur mah seberang sana nya eta Masjidil Aqsa. Henteu pangpayuna memang ku Allah diaturkeun berdasarkan ayat Qur'an nyaeta Masjidil Haram. Di dinya aya Baitullah. Eta
Ngan Kanjeng Nabi kantos kan pertama ka Masjidil Aqsa ngiblat, tapi akhirnya dipiwaran ngiblat ka Masjidil Haram. Tos eta tidinya teras beres eta tepan sunat, teras ngadoa, teras mayun di mulut tajam, mayun di mulut tajam, ah posisina we asal mayunkan mulut tajam, tos beres eta teras eueut cai jam-jam, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa sifa'an min kulli da. Atau nanti doa naon bae nu tiasa ieu. Satrasna teras menuju sa'i. Inna sofa wal marwata min sya'a illah paman hajjal awit tamaro pala junah alaihi waman tatawa khairan fa inna allaha syakirun alitos eta dina tawab nah mayunulah ke Ka'bah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun daimun qayyum la yamutu abada biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mangga doa teras teras bari ngaos hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Mangga bari ngaos nikmal maula wa ni'man nasir, nikmal maula wa ni'man nasir. Mangga bade ngaos la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mangga bade ngaosna bae mang turuy ngintri dina antaranmu lampu aya tamalir kieu lampu na hejo nya ha eta mah kang ngintri pamegat ngan ibu-ibu ge sok ngariring ari saunatna mah kang pamegat ngan ibu-ibu ku sabjeun katinggaleun ku carogena anger sok ngintri melu kitu robbi fir warham wa tajawwaj kitu jeung satrasna mangga teu salir kieu. Beres karena nanya inna sofa wal marwata min sya'a lillah sasarangane subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ya mau seta asih mangga eta mah kakayaan Islam mangan diangsiran mana ngan hate mah eta babeur rek maca mana wae ge hate mah eueuh deui fi'lul qalbi ma'rifatullah gawena hate mah ma'rifat mengenal Allah bi kuwati dzikrillah ku kakuatan dzikir ka Gusti Allah. Dikiranu mana anu di alam ruh ibu anu hiji makhluk ge moal bisa ngadeteksi termasuk malaikat roh malaikat ini ge moal bisa ngadeteksi rokibun atidun ge eta mah teu tiasaeun ngadekti teu dipasian uning ku Allah karena li anal malaikat ini layan hulu ila alamil ma'rifat karena dua malaikat eta teu dipasian widi ku Allah lebet ka alam ma'rifat eta mah insaniah kamanusiaan anu sangat luar biasa ku Allah diaturkeun. Eta oleh-oleh, esan oleh-oleh, nonteh, ieu mah barang anu sangat luar biasa anu diaturkeun ku Allah karosulna ka wali Allah dugi we kana manah ibu bapa. Alhamdulillah. Teras eta. Teras. Lamun ibu dibuka hijab, abi dibuka hijab, sungguh kabeh nu aya di Eropa keusikna jeung batuna ge da akur eta. Lamun ibu dibuka hijab, bapa dibuka hijab, sing kabahna ge da eta. Lamun ibu bapa dibuka hijab, ti sofa kamarwahna ge eta. Mudah-mudahan apa? Lapalan ku ibu. Maka entos bergabung sampai rob-rob sidratul muntaha eta. Kumaha bapa nu teu angkat? Kumaha bapa nu teu angkat? Ibu nu teu angkat eta. Hirupkeun terus. Abdi teu angkat, ibu teu angkat sadayana, tapi ibu jeung bapa nu angkatna ka ditu. Ayeuna waktu Eropa, terus. Badana mah beda-beda, aya nu di Mekah, aya nu di Eropa, aya nu di Majdalifah, aya nu di Manunjaya, aya nu di Ciaur, nu di Tasikmalaya. Tapi ruhna mah sami-sami bergabung, sami wae tos di Malakutiah mah eta kabeh. Kartos.
Nah, jadi ulah alit mana? Nyangan ari abdi makan teu ka ditu, suruh ibu-ibu, bapak-bapak. Iraha tu abdi mudah-mudahan ai ku Allah dipaparinkeun. Amin eta oke. Okay. Amin. Angkat ka ditu, nu teu acan sing angkat nu atos sing tambih-tambih barokah. Amin. Teu acan keneh wae da bergabung teras. Ajaduhum bil ardi wa arwahuhum tarta arsi, tahtal arsi. Badan nama sadayana di bumi, masing-masing desana, masing-masing negarana. Tapi ruh nama sami we, di bawah naungan aras Allah. Papil asma'i uluhu. Maka ibu ku nyebat jenengan Allah, asma Allah, uluhu, terangkat ruh ibu. Yartakil abdu ilah hadratil kudsi, terangkat sampai mana? Sampai hadirat Allah. Inda maliki muqtadir. Bimak adisidkin inda maliki muqtadir di sisi Allah anu maha kawasa. Mudah-mudahan. Pantenan terus gereget ngeleketai maka dituna. Tembuskan mahalul mahabbah. Tempat calik linggih dina tempat anu mahabbah. Daukon wawujenanan. Ngarasakan jeng meraih rasa eta ma'rifat. Amin. Jeng meraih eta rasa mahabbah ka Allah. Terus daukon wawujenanan. Nyata wal paju biridhollahi ta'ala. Jeng bahagia sabab ibu, bapak, nu angkat, nu teu angkat. Kungalangkungan karunia Allah nu eta bagja kabeh ngengingkeun ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. La ilaha illallah. Dek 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 naik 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 teras dugi we kali itu. Maka kon buka ma'a rabbika sabab hate ibu hate bapa jeung pangeran bapa. Wa rabbuka maka jeung pangeran bapa sarta bapa. Keur ngadekur, keur ameng, keur na mobil, keur na tepan, keur ngaos, keur di Aropa, keur di Muzdalifah jeung pangeran bapa teu pisah ti bapa. Palaisa baidan anka jeung teu jauh ti bapa. Karena naon? Karena dikir yu arifuka ngamarifatkeun bapa. Jeung karena dikir ningkatkeun bapa. Kualitas hamba di hadapan mantenna. Amin. La ilaha illallah. Kadinya bagus. Tah ku ibu ti dieu tos dicanak, di ditu dicanak, bari nambihan greget, rembay cai mata, tinggal teras syukuran kana rupi-rupi nikmat anu ku Allah dihaturkeun secara syariatna, ditangkap ku hakikat jeung makrifat ngalangkungan dijalankeun ku tarikatna. Maka itulah sukses yang abadi. Amin. Bihaqi la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Buah-buah ite doa guru ngaos abdi. Nah mana ibu tawado? Buah-buah ite doa tatangga abdi. Buah ite doa ibu rama abdi. Buah ite doa nu didolimku abdi. Eueuh nu urang. Da innal hamda wa ni'matalaka wal mulk teureumkeun kana akhlak di dinya. Buah-buah ite doa anu kungsi didolim ku abdi. Dianggap ku abdi mal ngahampura. Ternyata manehna mah alus wae akhlakna. Bahkan abdi ka tanah suci ieu ngadoakeun. Urang teu apa? Maka bakal ngareret hate rek ngahampura ka sakabeh dulur-dulur. Rek ngahampura ka sakabeh tatangga. La ilaha illallah. Ngareret hate tuluy merean. Buah-buah anu teu dahar waktu abdi dahar. Buah-buah anu teueut di waktu abdi eueut. Kaciri tatangga beulah ditumah lamun ditingali kasabna nyatina naon buah-buah kamari puasa ge manehna mah moal mangih dahar kitu henteu. Ngarakacak arek ari balik rek dibere dahar. Arek mudah-mudahan nyantel dina sadira kolbu urang sadayana khususna jamaah haji. Mudah-mudahan eta ciri dimakbul jeung dimabrurkeun ku Allah Subhanahu wa taala.
sakitu mudah-mudahan doa eta teh sanes kangge ibu ukur kangge abi kangge sadayana gitu punten sanes pade maksad mamatahan ngojai kamari nyeblok ka laut nyangir ka gunung ieu mah keur usikum wa nafsi bitaqwallah wasiat ka diri abdi wasiat ka sadayana mudah-mudahan ku Allah dihaturkeun ka urang sadayana barokahna amin. Barokah ibadah, barokah sehat, barokah ilmu, barokah rezeki, barokah yuswa mudah-mudahan. Hadanallah wa iyyakum ajmain wallahu almuwaffiq ila aqwamit thayyib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.